Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udzu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina may yahdihillahu fala mudhillalah wa may yudlil fala hadiyalah. Amma ba'du. Puji sinareng syukur mangga urang sami-sami panjatkeun ka hadirat Allah Rabbul Ghafur. Puja anu janten bubuka carita urang sangakeun ka Allah Azza wa Jalla. Urehna dina deungeut ieu urang sadaya tiasa ngariung mungpulung pamprok jonghok bermusyafahah patepang wajah di masjid anu mudah-mudahan dimuliakeun ku Allah Subhanahu wa taala. Salawat sinareng salam mugia tetep dicurahkeun ka junjunan urang sadaya nabiyana wa habibana nabi Allah wa habibullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tailap para sahabat, para tabiut tabiin anu satia ka anjeunna sareng urang mudah-mudahan sadaya kalebet umat mantena tur jaga ninggeto urang kenging syafaat ti mantena, amin ya Allah ya rabbal alamin. Ibu-ibu anu kusim kuring dipihormat, mudah-mudahan angkatna ibu-ibu sadaya di bumi sewang-sewangan cek pariposna teh mah jauh di jugjug anggang di teang mipir-mipir gawir mapai-mapai tanjakan dan teu aya anu mipir-mipir gawir bunya cek pariposna eta mah bunya. Mudah-mudahan ku angkatna di bumi masing-masing atau sawang-sawangan ieu ngarupakeun pibekeleun urang sadaya bunya jaga ninggeto di yaumil jaza atanapi di yaumil akhir atanapi di yaumil qiyamah. Karena naon bu, jalma anu ngagaduhan niat pikeun milari ilmu atanapi ngahadiran majlis ilmu, insyaallah ganjarana teh saperti ngamerdekakeun 1000 hamba sahaya. Sing sanaos ibu-ibu sadaya henteu nyanak pulpen, teu nyanak patlot, wala taktubu harfan, sareng teu nulis huruf-huruf acan. Saur pidawuh Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam eta sapertos ganjaranna teh naon? Urang ngamerdekakeun 1000 hamba sahaya bunya. Aku margi kitu mudah-mudahan angkatna ngariungna urang niatan pikeun milari ilmu, urang niatan pikeun milari ridho na Allah Subhanahu wa taala. Ibu-ibu anu kusim kuring dipihormat hapunten rada telat pangintennya. Aduh namanya teh biasa enjing-enjing seueur ka ditu ka dieu pangintennya. Karena di kabupaten mah tos ngawitan, karena kabupaten wilayah levelna level 3 janten tos tiasa murang kali teh tatap muka. Ari di kota mah teh acan mudah-mudahan di kota sapertos di wilayah kabupaten lebetna level 3 mudah-mudahan murang kali urang tiasa tatap muka di sekolah masing-masing bunyi. Ibu-ibu aku sumber dihormat.
upami ninggal dina kalender hijriyah ayeuna urang lebet kana sasi Muharram tepatna kaping 10 Muharram. Makana disunahkeun urang dina dinten salapan sareng 10 teh nyaeta urang saum Muharram. Nu dinten kamari disebat sebagai saum Tasu'a. Tasu'a teh naon? Salapan. Bunyi Asyura teh naon? 10 Asyrun. Mung urang mah sok lepat tanggal hiji Asyura cenanya. Hari tanggal hiji teh hiji hari Asyura 10 bunyi padahal mah tos we urang ayeuna saum dina kaping 10 ulah 10 Asyura. Tapi 10 Muharram punya kapungkur mah dugi ka naon sok aya disabat bubur Asyura cenah punya. Bubur beureum bubur bodas eta ciri-ciri naon ngandung filosofi luar biasa Bu. Ayeuna sok aya nu ngabubur beureum bubur bodas Bu? Aya teu Bu? Jarangnya jarang. Ngabubur beureum ngabubur bodas teh ieu filosofi orang Sunda nu disebutna sebagai kearifan lokal anu ku urang kedah mulai teu ngalaksanakeun nya teu nanaon teu percanten nya teu nanaon. Bahkan urang upami maparin murang kalih nami ka murang kalih urang teh sok naon sok dibubur beureum heula dibubur bodas. Hartosna naon bucing? Aya nu uningan hartosna bubur beureum bubur bodas. Lumutkeun hiji katerangan, mung katerangan ieu duka leres duka henteu bunyi. Janten upami dina ilmu jarah wa ta'dil mah proses riwayatna teh duka kieu duka henteu. Mung kieu carita mah saurna teh. Bubur beureum sareng bubur bodas ieu identik sareng warna bendera salaresna mah bendera beureum sareng bendera bodas. Zaman kapungkur zaman penjajahan sing saha jalma anu ngibarkeun bendera beureum jeung bodas maka eta disebut pemberontak ku kaum penjajah. Makana sepuh urang nenek moyang urang pada dinter nyimbolkeun bendera teh ku bubur beureum jeung bubur bodas. Leres teh eta bausan cenah duka ngan ieu mah cenah bunya bade percanten bade henteu oge henteu nanaon. Mudah-mudahan ibu-ibu sadaya anu kamari dinten kamari parantos ngalaksanakeun saum Tasu'a sareng dinten ayeuna ngalaksanakeun saum Asyura mudah-mudahan tadi bunya aya di panampian Allah Subhanahu wa ta'ala bunya. Ibu-ibu anu kusim kuring dipihormat, tahun baru ieu tangtosna ku urang kedah dimaknai, ku urang kedah dipahami ku hal-hal anu positif. Urang kedah mengevaluasi diri naon anu ku urang tos dipilampah di alam dunia ieu bunya. Yuswa urang ayeuna sabaraha? Variatif. Aya anu kepalana 3. Aya Bu aya? Aya jarang punya. Kepala 4? Seueur. Kepala 5? Oh komo we tos lah nama dalam rata-ratakeun kepala 5 sareng kepala 6 punya. Dan ninggal geuningan nu ABG teh aya di dieu mah. Punya kinten-kinten yuswa anu dipaparin ku Allah Subhanahu wa ta'ala ka urang tos digunakeun kanggo naon? Iktanim khamsan qabla khamsin. Bunyi
Urang kena menggunakan 5 kesempatan saacan anu 5 kesempatan eta dongkap ka urang. Salah sawiosna nyaeta urang ayeuna masih kene dipaparin kasehatan ku Allah Subhanahu wa taala, tur masih kene dipaparin yuswa ku Allah Subhanahu wa taala. Tinggal dina kondisi ayeuna Bu, anu henteu damangkeun luar biasa. Ieu mangrupakeun cocobi ti Allah Subhanahu wa taala. Urang ayeuna sebagai jalma anu beriman ka Allah Subhanahu wa taala, naha ieu ujian bari dijantenkeun hal anu naon, anu ngajantenkeun aral pikeun urang, atanapi dijantenkeun hiji ujian kalayan urang tadi ngalakukeun kasabaran muka cida abotna. Bahkan dina sababaraha mingguan kapengker anu ngantunkeun alam dunia teh tos luar biasa Bu. Teu sirik nama sapoe hiji, bahkan aya nu sapoe 2. Setiap ninggal dina beranda sosmed Bu simkuring, nu di Bandung, nu di Bogor, nu di Jakarta, nu di Sukabumi, sadayana naon ngumumkeun berita duka cita. Anu ku urang kena janten catatan pibekeleun naon anu ku urang tos dipersiapkeun kangge mayunan alam kubur atanapi alam barzakh Bu. Urang kena ngahisab diri, urang kena mengevaluasi diri urang pibekeleun naon anu bari dicanda ku urang pikeun mayunan Allah Subhanahu wa taala. Sesungguhnya kehidupan itu adalah sebuah proses perjalanan. Dari satu perjalanan kita akan menuju perjalanan berikutnya. Masa dahulu kita sudah melalui yang disebut kita berada di alam rahim. Sareng Allah Subhanahu wa taala urang ditakdirkeun hirup di alam dunia. Proses alam rahim ku urang tos dilalui. Ayeuna urang aya di alam dunia, yang tentunya kita harus mempersiapkan perjalanan berikutnya. Alam rahim, alam dunia, kemudian alam kubur. Setelah alam kubur kita akan melalui yang disebut dengan alam akhirat. Lantas persiapan yang sudah kita persiapkan untuk bekal perjalanan kita, apakah itu sudah dipersiapkan Bapak Ibu-ibu? Kita jangan sampai salah mengartikan ketika kita hidup di dunia ini, kita mau melakukan sebuah perjalanan, tentunya persiapannya luar biasa. Ibu kantos angkatan kanu tebih cing di mana? Bu, anu tebih cobi ka mana? Abdi mah tara ka mana-mana. Kadinya we ka Bandung. Karena tara ka mana-mana, nu akhirna naon? Persiapanna luar biasa. Ibu tong tebi-tebi misalkan kapungkur zaman angkata ka Depok punya ka Kubah Emas. Punya. Diagendakeun ku panitia bahwa angkat misalkan dinten Sabtu. Ibu-ibu ti dinten Kemis sareng dinten Jumat tos tata harta can. Ti dinten Kemis ngemutan. Bari nyanak naon wae. Gara sabu. Cenah urang ngaleupet. Didamel leupetna Bu? Didamel.
tos kengeng leupetna leupeut mah pami teu nganggo gorengan moal laos. Inisiatif aya nu ngagoreng aya nu meser, praktis aya mah kantun ka warung pesen enjing-enjing diemutan teu Bu eta nu mengemutan naon leupeut sareng gorengan tos diemutan cenah sok haus caina dipersiapkeun komo ibu-ibu anu henteu resep cai herang teu aya calan cai teh biasa mah sok mekel ibu-ibu mekel ngahaja tuangeunana tos diemutan acukna Bu ibu-ibu majelis taklim kedah seragam leres aya seragam majelis taklim dipersiapkeun Bu dipersiapkeun bilih kotor di wasuh heula tanapi dicuci heula teras diistrika ngarah rapi beres tos kitu Bu teu acan teu gaduh bekel anu teu gaduh bekel bela naon aya anu muka cengcelengan bunyi aya anu nyuhunkeun ka carogena aya anu nyuhunkeun ka murang kalihna bahkan aya anu nabut heula ka tetanggina sieun naon eta Bu sok sieun ge pas dina perjalanan naon ngarasakeun kesulitan ngarasakeun kasusahan teu tiasa naon teu tiasa nuang ka tuangan teu tiasa eueut teu tiasa meser oleh-oleh padahal upami ku urang deemut ibu angkat ka Depok misalkan deui moal ka Sukabumi atau ka bumi sewang-sewangan deui tapi terkadang naon kita terlalu banyak ketakutan padahal kita akan kembali lagi ke rumah kita bahkan makanan yang kita bawa itu terkadang tersisa. Nah pertanyaan saya, sudahkah kita mempersiapkan diri kita untuk menuju perjalanan berikutnya dan kita tidak akan kembali lagi aya nu tos dikurepkeun deui ka bumi teu aya. Nah saya sederhanakan Bu ya bahwa hidup kita di alam dunia ini laksana seperti sebuah perjalanan. Ibu-ibu angkat ka Depok digigireun aya wargi urang aya tatanggi urang tiasa nyuhunkeun tuangan tiasa nyuhunkeun eueun tiasa di alam kubur tiasa nyuhunkeun mung amal masing-masing nu tiasa nyalametkeun ka diri urang sadaya. Tangtosna tadi punya ayeuna urang aya dina taun baru 1443 ieu tangtosna naon amal naon anu ku urang terus dipersiapkeun dunya persiapan naon anu ku urang terus dipersiapkeun pikeun menuju perjalanan berikutna. Da sadayana ge punya pasti baris ngantunkeun alam dunia mung nalika ditaros siap teu acan da lasahna teh naon teu acan gaduh bekel bunya leres teu Bu. Nah kumaha kitu marilah pada kesempatan ini pada tahun baru ini kita gunakan kesempatan itu mumpung Allah Subhanahu wa taala masih memberikan kepada kita yang pertama hidup hayataka qabla mautika hidupmu sebelum mati mumpung orang masih kena kemalangan di alam dunia hayu orang manfaatkeun karena tos ngantunkeun mah naon Bu moal tiasa naon punya nu aya naon tadi urang tos diperdih ku Allah Subhanahu wa taala makana nalika dina kondisi ayeuna
urang gunakeun kehidupan urang ku ngalaksanakeun naon hal-hal anu bermanfaat, urang ngadeketkeun diri ke Allah Subhanahu wa taala. Pami aya kesempatan ayeuna urang peluang kangge 10 Muharram dina dinten ayeuna urang sae. Karena ieu ngarupakeun amalan sunnah nu dicontohkeun ku Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Seueurkeun ngaos ayat suci Al-Qur'an karena naon? Al-Qur'an ngarupakeun tadi pemberi syafaat pikeun urang sadaya kin di yaumil kiamah. Al-Qur'an anu jumlahna aya 114 ayat, juzna aya 30 juz, ayatna aya kirang langkung 6.660 genep sauna teh nya aya oge pendapat sanes 6.630 genep. Eta ngarupakeun hudan, eta ngarupakeun petunjuk pikeun urang menuju perjalanan berikutna. Nyata aya dina Al-Qur'an, urang gali Al-Qur'an. Saur Kangjeng Nabi, khairukum man ta'allamal Qur'an wa 'allamahu. Saur Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, di antara aranjeun anu paling sae di antara kalian yang terbaik adalah mereka yang selalu mempelajari Al-Qur'an dan selalu mengamalkannya. Jadi ketika kita memegang Al-Qur'an, bukan saja kita hanya membaca, tapi harus lebih itu bagaimana kita mempelajarinya. Setelah mempelajarinya, setelah kita memahaminya, tentunya kita harus mampu mengamalkannya. Dalam pandangan Pak Quraisy Shihab itu, bagaimana Al-Qur'an harus dibumikan dalam kehidupan sehari-hari. Karena Al-Qur'an itu sifatnya apa? Al-Qur'an itu adalah hudan. Al-Qur'an itu adalah petunjuk. Petunjuk hidup kita di dunia. Ibu-ibu yang saya hormati dan saya banggakan, ketika kita melakukan tadi sebuah perjalanan menuju perjalanan, misalkan katakanlah kota Bandung, kota Depok yang kita tidak tahu arahnya. Hari ini dinten ayeuna aya anu disebat Google Map punya teu sirikna teh mah naon, tiap pengkolan, tiap belokan urang teh sok tinggal naon? Google Map. Da sok sieun naon, Bu? Sieun kasasar. Ka kiri. Bilih lepat. Atuh, bilih lepat. Buka Google Map. Petunjuk tersebut. Ayeuna urang ayeuna hidup di alam dunia, urang naon tadi? Sering teu buka petunjuk eta, nyata Al-Qur'an Al-Karim. Terkadang naon Bu, urang masuk hilap punya. Urang sok ngagugulung kehidupan dunia. Dunia ieu tantosna ku urang kedah dijantenkeun hiji wasilah, hiji perantara pikeun naon? Pikeun mencapai kebahagiaan hidup urang di akhirat. Makanya urang mah sok ngadoa naon? Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah. Diakhiri we ku wa qina azabannar. Dunia urang jantenkeun hiji wasilah. Dunia ieu urang jantenkeun hiji perantara. Pikeun naon? Pikeun urang menuju kehidupan akhirat anu hasanah. Makana urang naon tadi nalika urang hoyong pi dunia hasanah wa fil akhirati hasanah ieu urang kedah seueur-seueur muka kana Al-Qur'an, urang kedah seueur-seueur muka kana petunjuk hirup urang nyaeta Al-Qur'an Al-Karim. Makana tidak rugina upami hirup urang ayeuna urang ngagaduhan waktos anu luang ku urang teu dimanfaatkeun kana hal-hal anu ngadeketkeun diri urang ka Allah Subhanahu wa taala. Salah sawiosna tadi munya pelajari Al-Qur'an, ngaos Al-Qur'an. Karena naon?
Al-Quran itu mengandung pelajaran dan mengandung ibadah bagi mereka yang membacanya. Al-muta'abbadu bitilawati, mengandung ibadah bagi mereka yang membacanya. Hidup kita tentunya jangan sampai terbalik dan tertukar. Saya melihat hari ini generasi muda kita ketika menggunakan gadget ataupun misalkan HP itu, anak-anak itu lebih banyak melihat yang lain-lain dibanding hal-hal yang bermanfaat. Makanya kita harus kita harus mengawasi anak-anak kita. Gunakanlah media itu sebagai suatu hal yang bermanfaat. Di lebat HP ayeuna tos aya Qur'ana bunya. Tapi pertarosanana seringan buka Quran atanapi aplikasi anu sanes. Seueuna mah ninggal aplikasi nu sanes bunya. Buka ninggal status batur. Punya tuluh tara ninggal status batur tara resep gitunya kepo bahasa ayeuna mah pangintennya ngaos Qur'ana dibuka nanti sajumat sakali minimal bu upami urang moyong ngakhatamkeun ngaos Al-Qur'an kirang langkung 45 menit sajuz teh bu. Tapi eta 45 menit karawasna naon? Abot tur beureuh. Karaki 5 menit cangkeng terus karasa. Soca tos tuluh satekian. Trek kurungkeun TV nonton sinetron sajam anteng. Soca cenghar cangkeng teu karaos. Dongkap iklan kukulutus keraramena iklan punya tabu urang mulai terbalik urang mulai katuker justru naon manfaatkeun ayeuna mumpung urang masih dipasihan yuswa ku Allah subhanahu wa ta'ala mumpung urang masih keneh dipasihan nikmat hirup ku Allah subhanahu wa ta'ala. Tara salajengna mumpung urang ayeuna naon urang nuju sehat sihataka qabla saqomika bunya urang manfaatkeun kasehatan urang. Kasehatan teh awis teh bu awis. Bahkan orang Sunda mah upami teh orang Sunda panginten mun sanes oge nya pertarosan pertama anu diucapkeun nalika urang pendak sareng atanggi atanapi wargi anu urang jarang pendak. Pertanyaan pertama apa coba bu? Kumaha damang? Teu naros kumaha gaduh artos? Teu. Leres bu? Makana urang mah naon ngadoakeun murang kalih teh nu pertama sing cager, sing pinter, sing singer, sing bager. Henteu bager heula teh payun bu. Naon tapi sing cager. Sing cager. Sing bager, sing singer. Leres bu? Cager urutanana nomor 1. Ternyata as-sihhatu ghalin. Sehat teh awis. Komodina usum ayeuna bunya. Ibu menghirup oksigen gratis. Oksigen teh Allah gratis bu. Biasa napas alhamdulillah. Pasihane urang teu damang. Lu biasa we bunya eungap komodi ninggal misalkan ayeuna oksigen ngagaleuna luar biasa gaduh artos oksigenna teu aya bunya kesehatan itu mahal
Makanya tatkala kita diberikan kesehatan oleh Allah Subhanahu wa taala, mari kita gunakan kesehatan ini untuk selalu mendekatkan diri kepada Allah Subhanahu wa taala. Ibu-ibu coba upami teu damang tiasa angkat moal ka masjid. Moal. Bujeng-bujeng angkat ka masjid. Di pasihan tuangan oge anu raos teu karaos. Bunya di olo-olo da moal kada kumaha oge. Kumargi kitu urang manfaatkeun waktu sehat urang, kesempatan sehat urang, sadajan dongkap naon panyawat punya. Sareng terkadang aneh di urang mah kabiasaan naon aya nu teu damang teh segala dipasihan. Biasana tara ngamam anggur, tara ngamam apel, keur teu damang dipasihan moal raos Bu. Masihana kedah keur damang. Dipasihan empal, ada anggar pahit. Nah nuju sehat dipasihan naon? Tibalik teu Bu? Tibalik. Nu akhirna naon? Moal kamanfaatkeun ku urang sadaya. Anu nuju teu damang eta. Tah makana nalika nuju sehat urang ayeuna gunakeun waktu sehat urang sateu acan dongkap panyawa. Bujeng-bujeng hoyong ibadah anu tenang, bujeng-bujeng hoyong saum, bujeng-bujeng hoyong tahajud. Mapah kajamban oge sakitu ngadeg-degna, nalika wudu oge sakitu tirisna. Makana mumpung urang masih dipaparin kesehatan ku Allah Subhanahu wa taala, urang gunakeun kesehatan ieu. Bunya karena naon tadi as-sihah ghalin, kesehatan teh awis Bu. Urang gunakeun kesehatan ieu pikeun menghambakan diri ke Allah Subhanahu wa taala, karena saha nu paring sehat Allah, saha paring anu teu damang Allah Subhanahu wa taala. Kumargi kitu mensyukuri kesehatan berarti dengan melaksanakan perintah Allah Subhanahu wa taala, yaitu untuk beribadah. Karena naon? Orang diciptakeun ku Allah di alam dunia ieu tujuanna tiasa sanes Bu naon? Urang pikeun ibadah. Innama bu'istu liutammima, maka apa tuh? Sanes innama bu'istu. Sesungguhnya aku menciptakan wa ma khalaqtul jinna, salah nama boys tuh hapunten Bu, wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun, bahwa kita diciptakan oleh Allah Subhanahu wa taala yaitu untuk ibadah, baik dari kelompok jin dan kelompok manusia. Punya ibadah teh aya dua, aya anu disebut ibadah mahdoh, ibadah ghair mahdoh. Ibadah mahdoh mah ibadah langsung, ibadah vertikal ke Allah. Ibadah ghair mahdoh mah ibadah horizontal, ibadah papadaning makhluk Allah Subhanahu wa taala. Aya disebut ibadah sosial papadaning jalma, aya disebut oge ibadah alam punya. Tah urang dina deungeut ieu tadi kudu ngayakini yen ibadah teh sanes mahdoh hungkul, sanes ka Allah hungkul, tapi ibadah padaning makhluk ieu merupakan bagian tina ibadah, bahkan disebut sebagai kesolehan sosial. Parantos tacan urang ayeuna memperlakukan tetangga urang, wargi-wargi urang, dulur-dulur urang pikeun muatan nilai-nilai ibadah. Salah sawiosna nyata tadi aya hadis, man kana yu'minu billahi wal yaumil akhir falyukrim jarahu. Saur Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam melalui hadis Kangjeng Nabi bahwa man kana yu'minu billahi wal yaumil akhir, barang siapa yang beriman kepada Allah dan hari akhir, falyukrim jarahu, maka muliakanlah tetangga. Jarahu,
Pertanyaannya hari ini, sudahkah kita memuliakan tetangga kita, menghormati tetangga kita? Parameternya, ukurannya adalah ketika kita memuliakan tetangga kita, tentunya kita disebut sebagai orang yang beriman kepada Allah dan kepada hari akhir. Ini luar biasa. Standarnya sama berarti Bu ya. Ketika kita melakukan ibadah-ibadah sosial, maka standarnya sama, yaitu kita percaya kepada Allah dan kita percaya terhadap hari akhir. Apa yang kita lakukan kepada tetangga kita? Banyak Bu, seueur Bu anu ke urang kedah dipidamel atau napi dipilapah kata tanggi urang. Al yadul ulya khairum min yadis sufla. Panangan anu di luhur atau langkung sae tibatan panangan anu di handap. Naon? Saling berbagi. Sudahkah kita saling memberi dengan tetangga kita? Insya Allah punya. Nah, ini bagian dari apa? Itu bagian daripada amal soleh kita. Itu disebutnya sebagai kesolehan sosial. Lantas pertanyaannya, kenapa masih dengan tetangga dulu? Ibu upami gaduh kararepet, cing, saha anu baris nulungan? Orang tua kita kah yang jauh? Anak kita kah yang jauh? Adik kita kah yang jauh? Rumahnya tentunya. Tapi pasti yang pertama kali akan menolong adalah tetangga kita. Makanya dengan tetangga itu kita harus tadi fal yukrim, kita harus saling memuliakan. Ada sebuah kearifan lokal yang sangat luar biasa di Sunda itu punya. Ketika kita dikasih sesuatu menggunakan wadah atau menggunakan piring, luar biasa. Kita mengembalikannya itu malu Bu ya ketika kosong, betul nggak? Pasihan atau orang masih angkat tanggi orang, terus pas bade ngawihkeun teh, kek ngantos heula naonnya? Gaduh naon kin anu tiasa dibalter, anu tiasa dituker. Nah, ini bagian daripada kearifan lokal dan tentunya itu masuk dalam kategori kesolehan sosial punya. Kesolehan sosial itu tadi hampir sama. Kesolehan itu dibarengi dengan tadi keberimanan kita kepada Allah Subhanahu wa taala dan hari akhir. Fal yukrim jarahu. Dalam redaksi yang lain dikatakan man kana yu'minu billahi wal yaumil akhir falyukrim dhaifahu. Bagaimana kita harus memuliakan tamu, ngamuliakeun semah. Makana orang ulah lepat nyingkat punya. Semah teh urang mah nyingkatna sok naon? Ngahesekeun anu boga imah. Ulah punya. Tamu itu falyukrim, harus kita muliakan. Bunyi ulah tibalik tamuna anu sok unjam-injem ku urang gebras-gebris, tamuna anu sok masihan ku urang diangkeunna luar biasa. Bunyi ukuranna sanes eta Bu ya, ukuranna sanes materi, tapi bagaimana sikap kita menunjukkan bahwa ketika kita tersenyum kepada tamu, tersenyum kepada orang lain, itu sudah bagian daripada ibadah kita. Makanya tadi saya kembali, kita gunakan kesehatan kita sebelum datang sakit menyertai ataupun datang ke tubuh kita. Bunyi. Kemudian yang lainnya dalam hadis itu dikatakan, ya manfaatkan waktu muda sebelum datang tua. Alhamdulillah dia mah sepuh ge jaran aja punya. Ya orang manfaatkan. Bahkan tadi yang muda-mudanya kalah oleh yang tua-tua. Ya mungkin kalau yang muda masih produktif, artinya mereka masih tadi ada yang bekerja dan lain sebagainya. Makanya pergunakanlah waktu muda itu sebelum waktu tua. Tos sepuh mah bunyi karaos panginten ku ibu-ibu anu tos sepuh karaos kusim kuring aya nama sakali aduh yang dicangkeng karaos teu bunyi kapungkur nuju anu mah luar biasa kiat bunyi
Makanya gunakan masa muda sebelum ya tadi masa tua. Makanya generasi orang, murangkali orang, putra putri orang, anak incu orang dorong supados tadi. Mumpung masih muda, dah sepuh mah ya tadi. Tos seueur nu karaos seueur gangguanana soca. Ninggal tos kirang, ninggal Quran tos teu kaos, cepil teu karenge. Tos nikmat-nikmat eta tos dicabut ku Allah Subhanahu wa taala. Makana gunakeun waktos muda urang sata acan dongkap ya tadi masa tua. Da moal uih deui ibunya, tos sepuh teh da moal uih deui ka ngora moal. Waktu itu tidak akan bisa diulang. Waktu terus berputar dan berjalan waktu itu. Kumargi kitu, ayo urang manfaatkeun waktos ayeuna urang masih muda, masih jagjag. Pikeun naon? Ya tangtosan tadi, pikeun ibadah ka Allah Subhanahu wa taala, pikeun ngadeketkeun diri ka Allah Subhanahu wa taala. Teras anu salajengna masa senggang sateu acan urang ayeuna gaduh kasibukan. Da tos sibuk mah bunya karaos kusim kuring. Bertek ka ditu, bertek ka dieu, hilape kena tadi teh bunya. Bahkan salat oge intina mah naonnya sok terkadang di kin we kini kana naon sibuk. Tah makana mumpung urang masih dipaparin naon namina waktos nyalse, waktos rineh, waktos senggang, ayo urang manfaatkeun pikeun ibadah ka Allah Subhanahu wa taala. Tos salat aya waktos nyalse gunakeun minimal 5 menit lulus Al-Qur'an. Maksimalnya 10 menit ya Bu. 10 kali 5 50 tiasa. One day one juz. Sadinten sajuz. Ngawas cobi teu karaos da misalkan bada salat upami urang menuju nyalse waktu saya gunakeun paling 2 lembar cekap, 2 lembar simpen. Dongkap zuhur 2 lembar, dongkap asar 2 lembar, dongkap maghrib 2 lembar, dongkap isya 2 lembar, dongkap subuh 2 lembar. Pada akhirnya naon? One day one juz, sadinten sajuz teu karaos. Sasasi teh urang tiasa hatam Al-Qur'an. Ieu mah ulah beres waktu salat. Likum-likum gajleng. Likum-likum karles. Punya ibadah itu harus menggunakan nilai-nilai mahabbah, nilai-nilai cinta ke Allah Subhanahu wa taala. Ibadah itu bukan suatu beban buat kita, tapi ibadah itu adalah bagian daripada kebutuhan. Bu, ketika berbicara kebutuhan, apapun yang kita lakukan capek enggak? Enggak. Ibu damel atanapi caroge damel, murang kali damel, dah yakin moal capek. Komo dongkap ayeuna awal sasi misalkan, semangat karena kebutuhan. Makanya ibadah jangan dijadikan sebagai beban, tapi ibadah dijadikan sebagai kebutuhan. Terlebih dengan ibadah, bangun rasa cinta mahabbah kepada Allah Subhanahu wa taala. Makanya bagi orang-orang sufi yang makomnya sudah memiliki makom mahabbah terhadap Allah Subhanahu wa taala, mereka menghambakan diri kepada Allah Subhanahu wa taala. Cek paripos nama tiap menit, tiap detik. Karena naon? Makom mereka sudah berbeda dengan kita, yaitu mereka sudah menggunakan makom mahabbah terhadap Allah Subhanahu wa taala. Dibangun ku rasa cinta mah bunya, naon oge abot moal Bu. Moal. Bunya. Tapi upami teu dibangun ku rasa cinta, urang ayeuna salat wae anu ya kirang langkung 5 menit asa janten beban. Tapi bagi mereka yang selalu membangun ibadah itu dengan rasa cinta, itu terasa tidak cukup.
ibu-ibu panginten kapungkur kantos janten ABG masa-masa gadis punya ngantos wengi minggon lami teu Bu. Mudah-mudahan we aya nu apel bebende teh punya diantos saminggon teh asa lami pek nama dugi we malam minggu dongkap ka bumi mung sajam ngantosna asa lami tos penak asa sakedap leres teu Bu. Nah karena apa itu digunakannya adalah konsep cinta mahabbah. Upami tos konsep cinta mah Bu nanaon oge henteu janten berat. Gunung akan kudaki ya kan, pulau atau lautan akan kuseberangi, mulai rintangan. Makanya ibadah oge tadi Bu urang kedah dibangun ku rasa cinta ka Allah subhanahu wa ta'ala. Kumargi kitu tadi mumpung urang masih dipasihan nikmat sehat yuswa anu panjang, urang ayeuna masih kene dipasihan kakiatan, urang masih kene dipaparin waktu anu nyalse, yuk urang gunakeun waktos ieu waktos urang sadaya pikeun milari ridho Allah subhanahu wa ta'ala. Mudah-mudahan urang sadayana tiasa berikhtiar turun ngamaksimalkeun naon kana jatah yuswa urang ieu pikeun milari karidhoan Allah subhanahu wa ta'ala. Sareng mudah-mudahan naon-naon anu dilakukeun ku urang ibadah urang dina kehidupan sadi dinten mudah-mudahan tangtosna aya dina panampian Allah subhanahu wa ta'ala. Terus mudah-mudahan urang dipaparin kesehatan dunya, rezeki urang sing digampilkeun, putra putri urang dina nyiar ilmu oge sing digampilkeun dunya. Karena naon luar biasa ayeuna masa pandemi ieu Bu, murang kali urang justru saya digampilkeun kalakanu aya mah digamreng we ku sepuhna teh kalaka parasea bunya. Tugas teh dikerjakeun, nu ngerjakeun teh ibuna, nu ngerjakeun teh apana gitu bunya. Tah kumargi kitu mudah-mudahan sing dipaparin kasehatan tur kasabaran pikeun ngadidik murang kali urang. Rupina mung sakitu nu tiasa kapihatur bilih aya anu hal ya kirang berkenan di hati ibu-ibu sadaya, teras bilih aya naon caresan sim kuring luhur saurna bahe carekna sim kuring geuna dihapunten ka ibu-ibu. Akhirul kalam billahi taufiq wal hidayah wa ridha wal inayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.